صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. Hayu urang babahanan pikeun bekel pibalikeun sing loba amal-amalan ibadah sing husuf pisan. Lamun urang rek mikiran hirup teh kamalinaan geura teang pibekeuleun kana jalan pi syurgaeun. Harta banda nu di dunya dipake amal solehna pikeun nyafaat dan jaga ngadukung asup ka syurga. Ciri datangna kiamah loba panyakit nu aneh neangan ubarna susah angin ku zikir ka Allah. Matak hayu buru mikir ieu zaman entos akhir. Matak hayu buru lilir ka Gusti Allah berzikir. Mun ajal waktuna datang urang moal bisa mumpang moal bisa dihalangan geus waktuna jadi pugang. Harta banda anu loba urang moal bisa mawa ngan amal anu dibawa batur urang anu bela. Mana sobat mana dulur henteu maturan dikubur sumawon nambihan umur nu puguh loba nu paur. Hanjakal aduh hanjakal teu ketul sadia amal padahal geuning padahal ngan amal nu jadi bekeul. Teu gunahan jakalan henteu kurang nu ngelingan pekera tunggu hisaban geura jawab ku sorangan. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu rama abdi sareng guru abdi.
Sholawatullah